Kumaha ieu urang teh sendiri jadi bae. Ih, santai mah. Ka mana nyamunnya Judi? Aman, misalkan bukana datang turun nyamuni. Ka mana nyamunna? Mana bae nu aman. Da Judi yang tadi hayang lauk lain. Oh, Mana laukna? Itu tuh. Teu dibawa. Oh, itu. Ih, dia mah. Pokok ih. Dasar menang jijilan dibawa di. Aju kumaha isi ieu? Nyaho ih. Lamun aya bogana urang kabur kayaknya. Oh, nyamuni anu aman. Bobodo kayaknya. Ka mana eta budak tadinya? Lompat aja lompat nama ka dieu eta budak lah. Dah ka aing nyaran dah ting duruyuk itu ting di mana eta budaknya? Ya, lompat aja ka dieu oge teh duaan lah make baju beureum hiji, make baju putih hiji. Henteu, udah teh budak ulang karasep teh budak budak mana boa tah lah ngalantur teh budak tah lah nyanyiar teh budak tah lah. Beuh, aing baku masaran deui kana budak teh. Naon, Pak? Teu ngalalunjak teh aja tadek tararicing direk ingkeunkeun. Aneh ieu kana bararudak. Ih, eta budak bisa anu jatna teh budak. Ciripit-ciripit teh budak. Kemana budak tak? Kalau uang bareng tuh. Nya. Kemana tuh? Cenah bogana doang aing. Tah, aja iya dia ku aing ngalalunjak ke mah ulah kitu nya. Ieu lain-lain naon lain boga Mang Camong ieu nya. Urang boga batur, Mang Camong ge cuman ngurusan doang nya. Hah? Mang Camong milu melakan doang. Mana? Hei, makan lalumpat nya ieu dararia. Kemana teh lumpat teh budak? Eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, punten ya. Hampuranya karena kapehan. Ngopi Mang, aya naon Mang? Oh iya, tadi nama rek naroskeun rokok ke Camong. Camong. Mana yuk? Camong anu ti Waringin Jaya. Coba Kak, terangkeun. Camong. Waringin Jaya. Oh, bah ditu tuh. Bah ditu, bah ditu, bah ditu, bah ditu. Si jauh. Jauh, jauh paling ke kalangan Saibah doang. Ari ieu keur nuju naraon ya? Ngopi ngopi. Ronda, mau beri kersal lah. Ronda. Ya. Ngopi beh. Iyalah. Kayak bae lah ngopi nama geus ketemu jeung Bapak Camong. Euy lah ngopi heula. Soalna penting yo. Apal kana Bapak Camong? Sigana mah apal, sigana gitu. Pokona mah jelema na rada hideung, buukna putih. Putih buukna. Colot meureun. Uru eta Mang Camong. Geus geura teangan ka ditu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo sarok. Sa. Kakak yo. Oh, yo. Nah, tos molor wacik wae ja. Kungenaheun ieu teh dieu. Alhamdulillah. Laju arek naranaon ye? Arek ieu ya cenah anak tadi bebeja. Oh, Aing mah. Bebeja masalah berang. Berang cenah diudak-udak cenah nya. Nya diudak we kula-kula narima nya diudak eta ku kula budak. Eta budak nguseup. Nguseup. Nguseup berkamari nguseup, tadi nguseup diudak ku kula. Diudak-udak. Diudak. Cek kula handeul nya, nah handeul mah handeul teu handeul. Atuh ngaran-ngaran budaknya. Nya. Diudak we ku kula eta. Nah, cenah ieu bebeja diudakna mawa golok cenah mah. Mawa, mawa. Kula golok keur deul. Laju laju ieu ka dieu dek eta keur naon? Atuh kula mah kieu, Mang. Nya, ngaran budak mah tadi teh ya. Guyubna karena nguseup mah gitu. Ya. Baju eta menang teu laukna. Menang mah menang eta budak laukna nya. Ya. Sabaraha boa menang mah teh budak. Nya. Ya. Ngan eta budak emang oge ragam eta budak. Ragam. Ragam. Cenah diudag. Nya, diudag kula ge milu ragam. Ate. Gabrug we kula. Eta golok golok hijian golok. Golok kula geus ngetil lekep. Itu Makanya ieu anak kasieunan. Nya atuh pasti sieun. Kan banyak kieu mah kieu mah kieu bae nya. Ya. Eta budak wayahna nya, Ya. pang pegahankeun, pang didikeun, eta lauk menang kula melak nya. Narima kula eta nya. Eta dinyalai boga kula. Kula ngan milu numpang doang. Mah kakak teu ngeunah. Teu narima. Teu narima. Teu narima. Anjir teu narima nu kumaha ieu mah kieu bae tanya bae anak kakak narima teu. Teu narima. Suruh ngagantian lamun menang sabaraha kilo digantian ku kakak. Eh, rosa amat. Eh, ngajak rusuh. Manja, eh. Manja, gas, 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 gas. Manja, manja, eh. Manja. Lain, lain. Aya masalah naon dia bakal sampai ngariweuh. Masalah lauk. Lauk naon? Lauk nama lauk emas. Laju lauk emas dinaonkeun? Diuseupan ku manehna. Usaha cicing. Iya, ku anak iya yo. Eh, ulah kitu. Cicing. Ulah sok kudu beunang diatur geus kolot isin harariweuh deui. Teu narima, teu narima. Nek digantian laukna teu daekeun. Atuh embung. Sabar kita mengajak rusuh. Oh, atuh jangan rusuh jadi jadi kok aing mah. Sabar. Sabar teh panjeun kali di dieu mah. Kamari teh heula kan, kayak ditanya heula ya. Oh. Ku Pak RT ini dia. Laju nanya na kumaha Pak RT deui. Menang sabaraha laukna? Laukna Oh, oh. menang hiji. Kakarek penak eta, teu nyaho ka ditu mah. Sering meureun teh budak. Sering teh budak. Oh. Geus kieu, Usepna ge karek sakali. geus kieu bae. Laju kumaha? Dame bae, ikhlaskeun bae. Eh, ieu ieu. Diuk cicing dia diuk. Diuk, diuk. Ulah sok haraliweuh geus kolot isinnya. Oh. Sebagai aparat di dieu RT hayang nanya masalahna naon gitu mang nya gitu. Teu sabiraha masalah masalah lauk lah. Mun ulah sampai haliweuh isin karena deung-deungeun. Marandul. Teu maido kadinya nama urang urang melakan, urang urang ieu. Atau jaeta. Tah Urang kuari mah. kieu nya. Eta lauk nu beunang ku ieu sabara-sabarana ikhlaskeun ku mamang nya. Mun. Tah. Kakak ulah sok sangeunah teu ngeunah, soalna salah anak kakak nya. Nya, nya, nya. Gitu, kakak kudu ulah dimemenangkeun anak mah. Ulah. Pala mah pagahan anak. Pagahan. Geus Gitu, kuari Pak sasalaman nya. Nya, nya. Nurutkeun RT mah. Kudu. Bisi dibawa engkena ka meja hijau kayak sekalian ku Pak RT. Nya geus sasalaman sasalaman. Salaman. Ya, ampun, sasalaman. Oh, salaman. Ampun apa ya burung? Ampun ya. Nya, jeung Pak RT sasalaman kabehan. Lo sasalaman Sasalaman, lo. lo. Ulah sakali-kali deui nya. Ulah sakali-kali deui tong useup nya. Nya, Ya, Mang, ieu mah kieu bae burung tos beres mah. Nah, Abdi rek uih bae. rek uih. Rek uih tebih. Oh, Seepkeun heula Oh, kopina. katampin tos teh ge. Kan Pak RT mah teu beuki taruh eta tah. Teu beuki. Oh, atuh dicandak teu beuki mah. Tah kitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.